dina urusan dunia ningali kajalma anu saluhureun. Opat dina urusan ibadah ningali kajalma anu sahandapeun. Opat dina urusan ibadah ningali kajalma anu sahandapeun. Titik. Urang nyobi nguninga kana salah sawios kasauran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina salah sawios kasauran anjeunanana aya opat perkara anu janten sabab manusia terjerumus karena jurang kacilakaan. Saur Kanjeng Rasul, aya opat perkara anu janten sabab manusia terjerumus karena jurang kacilakaan. Buktosna opat perkara anu janten sabab manusia terjerumus karena jurang kacilakaan teh. Nomor kahijina nisyanud dzunubi almadiyati, mopohokeun karena dosa anu geus kaliwat. Nomor kahiji numantak janten sabab jalma terjerumus karena jurang kacilakaan teh, mopohokeun karena dosa nuges kaliwat anu pernah dipigawe ku dirina. Aem min guerina damin alaiha, teu pernah ngarasa nalangsat, teu pernah ngarasa hanjakal kana naon rupa dosa pamaksiatan anu pernah dipilampah ku dirina. Lamun jalma sikapna sapertos kitu, teu pernah nalangsa, teu pernah hanjakal kana naon rupa laku lampah maksiat anu pernah dipigawe ku dirina, saur Kanjeng Rasul, tanda eta jalma teh jalma anu naon? Cilaka. Pami jalma teu pernah ngarasa nalangsa, jalma teu pernah ngarasa hanjakal kana naon rupa dosa nu pernah dipilampah ku dirina, berarti eta jalma teu pernah tobat ka saha? Ka Allah. Geuning teu pernah tobat ka Allah. Jalaran diantawis syaratna tobat teh kan kedah nalangsa hanjakal kana naon rupa dosa anu pernah dipilampah ku dirina. Ayeuna pami jalmi teu pernah ngarasa hanjakal kana naon rupa laku dosa, laku maksiat anu pernah dilakukeun ku dirina, berarti jelas-jelas eta jalma teu pernah ngarasa naon, ngasaan naon tobat. Sementawis ngaran laku maksiat
ngaran-ngaran pagawean dosa sekecil apapun saumpami na memeh maot teu kabujeng ditobatan heula pasti bakal berhadapan jeung nu disebut naon siksa. Awas. Ngaran-ngaran laku maksiat, ngaran-ngaran laku dosa, najan leutik lamun ku urang memeh maot teu kaburu dinaonan heula, ditobatan heula pasti bakal berhadapan jeung nu disebut naon siksa eta teh. Numawi kasauran salah sawios hukama mah. Ari hukama teh jalmi anu pinter makrifatna ka saha? Ka Allah. Dina istilah aya bahasa ulama aya hukama, aya kubaro. Ulama mah jalma anu seueur elmuna tapi kurang pinter makrifat ka Allah. Hukama mah sabalikna ti ulama. Elmu mah teu pati loba ngan pinter makrifat ka sahana ka Allah. Nu kitu disebut hukama. Aya di kubaro. Ari kubaro mah kumplit. Ilmu na loba makrifat na oge pinter. Nu kitu disebut kubaro. Uyan deui aya kasauran salah sawio sukama. La tahkiru adzunuba sigoro fa innaha tatasya'abu min hadzunubul kibaru. Saur salah sawios hukama nguningakeun pepejeuh aranjeun tong sok nganggap sapele kana dosa-dosa anu raleutik. La tahkiru adzunuba sigoro. Pepejeuh saur hukama aranjeun tong sok nganggap sapele kana dosa-dosa anu laleutik. Fa innaha tatasya'abu min hadzunubul kibaru. Da moal mata ujug-ujug jadi dosa gede lamun teu naon heula, teu leutik heula. Nu gede oge asalna mah naon heula, leutik heula. Sokan tenan midamalna sering mah diuningakeun geuning ku Kangjeng Rasul, la sogirota ma'al isror wala kabirota ma'al istighfar. La sogirota sur Kangjeng Rasul, teka asup kana dosa leutik lamun tea mah midamelna migawe na kana eta dosa terus menerus teureun. Nu leutik oge ari teu eureun mah mineng mah migawe na teu burung bakal kumaha, bakal badag sur Kangjeng Rasul. Numawi tadi kasauran hukama, la tahkiru adzunuba sigoro. Pepejeuh aranjeun tong sok nganggap sapele kana dosa-dosa anu laleutik. Da kangaranan dosa sok sanaos leutik lamun tea mah ku urang memeh maot teu kaburu ditobatan heula pasti bakal berhadapan jeung nu disebut naon siksa. Bahkan salah kasauran salah sawios ulama mah eueuh dosa anu leutik cenah. Dosa teh baradag gabeh oge. Saur salah sawios ulama mah teu aya dosa anu laleutik, eueuh dosa anu leutik. Kabeh oge dosa mah kumaha? Badag cenah. Nu janten alesanana numawi eta ulama berpendapat bahwa teu aya dosa anu aralit, hiji alesanana teh nadron li uzmati dati dani bihi, karena ngalirik ningali ka dat anu didosaanana sahtea Allah. Coba kieu we lah nyen conto, urang nyiduhan kabupati, bupati we lah
nyiduhan kabupati jeung nyiduhan ka rakyat jelata. Cing coba akibat nu bakal katarima ku urang gede tina sabab nyiduhan bupati atawa gede keneh tina sabab nyiduhan rakyat jelata. Tangtosna oge akibat nu bakal katarima bakal gede keneh tina sabab nyiduhan saha bupati. Tong direken leutik nu mawi saur salah sawios ulama teu aya dosa anu naon? Leutik. Nu janten alesanana saur eta ulama berpendapat bahwa teu aya dosa nu arawit, hiji nadron li uzmati dati dani bihi. Karena ningali ka dat anu didosaanana saha Allah teh dat Allah. Nomor kadua alesanana teh nadron li azabihi. Karena ningali kana siksaanana. Siksa mah weunuh hampang. Neraka teh aya nu tiis deui. Dina katerangan diuningakeun minangka pang tiis-tiisna siksa neraka teh anu lamun keuneung urang diantelkeun maka nu ngagolotrok teh polo. Minangka eta siksa neraka nu pangnaonana, nu pang tiisna. Dina katerangan kasep diuningakeun minangka siksa neraka nu pang tiisna teh saumpami ngantelkeun keuneung nu ngagolotrok naon polo. Panasna teh lain ngan sakadar keuneungna wungkul tapi dugikeun ka ngagolotrokna naon polo. Eta minangka siksa neraka nu pangnaonana tiis-tiisna eta. Coba ayeuna seuneu dunya sapanas-panasna ge moal aya nu nepikeun ka kitu. Urang ngantelkeun keuneung kana seuneu dunya paling nu karasa panas mung sebatas naon wungkul keuneung wungkul. Tong jauh nepikeun kana polo nepi teu karasa panasna kana dada oge moal mantak tepi. Tapi siksa neraka tah nu pang tiisna kitu. Ngantelkeun keuneung nu ngagolotrok naon polo eta. Tapi peupeujeuh tong sok mandang leutik kana dosa anu naon, tong sok mandang sapele kana dosa anu naon, anu leutik. Da siksa mah eueuh naon, eueuh nu hampang. Neraka teh teu aya nu naon, teu aya nu tiis. Sok antenan urang ayeuna keur cicing dina kancah pendidikan diajar neangan elmu maka sedu kudu berusaha menjauhkan diri tina laku lampah maksiat. Da ilmu tara daekeun betah, tara betaheun cicing dina hatena jalma nu tukang doraka ka saha ka Allah. Al ilmu nurullah. Ilmu teh nurullah. Nu eta nur tara daekeun betaheun cicing dina hate na jalma anu loba maksiat ka saha ka Allah. Tak berusaha hindari ku urang tah. Lah kena-kena nyampak. Lah teu pira senal ieu mah. Lah ieu mah teu pira anuk menta gagaringna. Berita bebe jahela senal ngagoler pake gasab teh maruk lain naon eta dosa eta laku maksiat eta. Tong sok memandang teu sapira kana dosa anu naon anu leutik bisi naudzubillahi min dalik tina sabab eta laku lampah maksiat urang janten sabab kana panghalang meunangna ilmu nu manfaat naudzubillahi min dalik. Arapiknya arapik barang tuang, arapik barang leut, arapik barang pake. Tong kena-kena ngagoler nu babaturan ieu, nu babaturan da lain nu urang. Lain ieu mah nu babaturan hajun pejet oge ari nu urang nyaah, salah eta mah.
Senal tin urang mah di lomarian diasupkeun kana peti kana lomari dipusti-pusti make nu batur we. Tanya ah nu saha mah nu urang masalah eta teh. Beujeuh tah. Tong sok memandang sapira kana dosa anu leutik. Dialajar arapik teh. Sing emut tah kitu. Ilmu teh nurullah. Moal matak daekeun cicing dina hatena jalma anu loba doraka ka saha ka Allah, nu loba maksiat ka saha ka Allah. Ji tah matak janten sabab jalma terjerumus kana jurang kacilakaan teh nisyanud dzunubi almadiyati mopohokeun kana laku dosa anu geus kaliwat. Maksudna teu pernah ngarasa nalangsa, teu pernah ngarasa hanjakal kana naon rupa laku dosa nu pernah dipilampah ku dirina. Saur Kangjeng Rasul, namun jalma sikapna seperti itu, maka tanda eta jalma teh adalah jalma nu bakal naon cilaka. Untuk billah. Dua, dikrul hasanatil madiyati. Nomor kedua, numatak janten sabab manusia terjerumus kana jurang kacilakaan teh nya eta sok nginget-nginget kana kaalusan anu pernah dipilampah ku dirina. Jalma anu sok nginget-nginget kana kahadean anu pernah dipilampah ku dirina. Poe Jumaah, rek Jumatan, berangkat ti Kobong, ah emut satu acan Jumatan sok aya koropak jalan-jalan kahareupeun ceuk urang teh. Tuluy mesakan artos 2 lembar. Nu salembar 10.000, nu salembar deui 2.000. Sup eta ditinggalian heula. Pastos lebet kalebet masjid nya we aya koropak jalan-jalan ka hareupeun urang teu ditinggalian heula duit teh kodok we langsung ku urang teh. Ari kabeneran nu diasupkeun ku urang teh sabaraha? 10.000 na tah. Nu nyesa berarti nu sabaraha? 2.000. Parat Jumatan rek jajan. Mudok pesak geuning nyesa teh sabaraha? 2.000. Wah nepak tarang kan urang. Wah tadi diasupkan kena koropak teh salah lain nu 2.000 na kalah nu sabaraha 10.000 boga duit sakitu-kitu na. Matak datang Jumat anu hareup mah wah hati-hati luar biasa da ka inget wae eta tah 10.000 nu pernah asup kena koropak untung teu dibongkar oge nya. Jalma anu sok nginget-nginget kana kahadean anu pernah dipilampah ku dirina eta teh tanda sur Kangjeung Rasul jalma nu bakal naon cilaka. Dosa mah poho kaalusan inget wae teh. Urang unggul teh nya. Kana dosa urang mah sok poho tapi nyeun kahadean najan leutik sok inget wae. Omong ngagonggorokan mah leuwih goreng eta mah. La tumtilu sodakotikum bilmani wal adha nih surah Allah dina Al-Quran. Tong sok dibatalkan pahala sodakoh teh. Di antarana kunaon ku ngagonggorokan. Tu cara manehna baheula keur ditulungan. Ayeuna kuring minta tulung saeutik oge minihara rese. Behak ta ganjaran sodakoh nu baheula teh ku kitu teh. Ngagonggorokan ku kitu disebutna. Dua rupa tah di antawisna. Matak jalma terjerumus kana jurang kacilakaan teh.
Hiji poho karena dosa nugas kalibat. Nomor kedua sok inget wae karena kaha dehan anu pernah dipilampah ku dirina. Tilu wanadorohu ilaman dunahu wanadorohu ilaman paukohu fid dunya. Nomor katilu numatak janten sabab jalma terjerumus kana jurang kacilakaan teh sur Kangjeng Rasul. Jalma anu dina urusan dunia selalu ningali ka jalma nu saluhureunana. Cilakaeun. Geuning bakal cilaka. Da lamun jalma dina urusan dunia selalu ningali ka jalma nu saluhureun, maka moal matak bersyukur kana naon rupa nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka dirina. Bener teu? Tok. Moal mata pinter menyukuri nikmat naon rupa nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka dirina, lamun dina urusan dunia selalu ningali ka jalma nu saluhureun. Moal mata karesa nikmatna nu dibikeun ku Allah teh tah. Mampu meuli sepeda ningali ka jalma anu bogaeun motor. Nu kabeuli motor. Coba rek karasa moal nikmatna boga sepeda euy. Boga motor ningali ka jalma anu boga mobil, cing rek bisa kanikmati teu boga motor teh. Oh. Cek nu boga sepeda. Lamun teh mah urang boga motor meureun moal ranteng kulit bitis teh naon urat bitis teh dina nalika manggih tanyakan. Nu boga motor ningali ka nu boga mobil cur hujan komo keur musimna ayeuna lamun teh mah boga mobil meureun moal rancucut nya ka hujanan tuh kitu. Coba rek kanikmati moal boga motor, reka nikmati moal boga sepeda, moal. Dari alus nama, menghese katanya, menghese. Tapi kudu diajar. Dina urusan dunia kudu ningali kanu sahandapun. Insya Allah bakal pinter tak syukur karena naon rupa nikmat nu dipaparinkeun ku Allah kadirina. Kanikmati tak, nu dibikin ku Allah teh. Mampu meuli sepeda ningali ka jalma anu kaditu kadieu dengan ukur tumpak kolor hungkul kitu nya. Leuheung kuring mah tuh. Capek oge natanyakan. Ranteng oge. Urat bitis dinatanyakan ari pas mangih mudun jeung datar mah lumayan daripada anu naon, anu jalan kaki mah. Coba anu jalan kaki. Temangih mudun, temangih datar, temangih tanjakan anger we capek tuh. Mudun kudu ngerem segala rupa. Wah. Kanikmati insyaallah tah. Matak cilaka sur Kangjeng Rasul. Wa nadarohu ilaman faqahu fid dunya. Jalma anu selalu ningali kanu saluhureun dina urusan naon? Dunia, tanda jalma nu bakal cilaka. Dalamun jalma ningali kana urusan dunia selalu kanu saluhureun dina urusan dunia, maka eta jalma moal matak bersyukur kana naon rupa nikmat nu dipaparinkeun ku Allah kadirina. Opat terakhir wanadorohu ilaman dunahu pidin. Jalma anu selalu ningali kanu sahandapeun dina urusan naon ibadah. Lamun jalma dina urusan ibadah selalu ningali kanu sahandapeun,
tanda eta jalma teh sur Kangjeng Rasul bakal jadi jalma nu naon? Cilaka. Bisa ngalaksanakeun salat dina waktuna. Wah, urang mah geus luar biasa tuh. Batur maloba keneh anu candaekeun naon oge salat oge. Ari alusna mah ningali kanu saluhureun nya dibalikeun kitu. Dunya kanu sahandapeun bakal pinter syukur. Lamun dina urusan ibadah kudu ningali kanu saluhureun. Ah, urang mah kakara bisa naon. Sholat kan bisa berjamaah seperti batur, dah gitu. Ningalikan saluhureun kudu nama. Dina urusan ibadah, tong dibalikkan. Katrupa tah sur Kangjeng Rasul, tanda jalma nu bakal cilaka. Hiji jalma anu mau pohokeun karena dosa nu geus kaliwat. Dua jalma nu sok nginget-nginget karena kealusan nu geus kaliwat nu pernah dipilampah ku dirina. Nomor katilu. Jalma anu selalu ningali kanu saluhureun dina urusan naon? Dunya. Nomor kaopat, jalma anu selalu ningali kanu sahandapeun dina urusan naon? Ibadah. Tanda eta teh jalma nu bakal cilaka sur Kangjeng Rasul. Sekap lah kitunya dengan tariadoh, mudah-mudahan aya manfaatna. Sateacan dilajengkeun kana maos Qolbul Quran. Urang sasarengan heula tawasul ngintunan ka arwah karuhun anu parantos ngantunkeun ti alam dunya, wabil khusus pendiri ieu pasantren. Mudah-mudahan di alam barzahna dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan dina tempat anu dipikarido kumantena Allah Subhanahu wa taala. Oge arwah karuhun urang samudayana bilih anu ngantunkeun aki nini, bahkan aya salah sawiyo santri tos dikantunkeun ku Ibu Ramana. Mudah-mudahan aranjeuna di alam barzahna dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Dihapunten naon rupi kalepatanana, ditampi naon rupi kasayanana ku Allah Subhanahu wa taala. Oge urang doakeun Ibu Rama urang masih kene jarum meneng, terus nantiasa bekelan ka urang, jerih payah neangan bekal keur urang supaya urang tetap cicing di pasantren. Mudah-mudahan aranjeuna dipaparinan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, dilancarkeun kasab ikhtiarna naun rupi nu dipimaksadna tinekanan sareng pangijabah Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan urang samudayana calik dina kancah pendidikan di pasantren nu keur diajar neangan ilmu. Mudah-mudahan ku Allah dipaparinan kesehatan, dipaparinan kagampilan, mudah-mudahan Allah maparinan ilmu anu manfaat ka urang samudayana. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin sholihah. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.